Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Rencang-rencang YouTube di mana wae hayana alhamdulillah patepandai sareng sim kuring Anwar dina channel Talib Ilmiah. Di mana dina dengan ieu sim kuring bade ngalajengkeun deui tentang keistimewaan Al-Qur'an, mukjizat-mukjizat Al-Qur'an, khususna ayeuna urang lebih fokus tentang bagaimana dampak Al-Quran hasil dari sababaraha penelitian terhadap kesehatan mental dan spiritual, khususnya kangge anu macana gitu tah agen ngadangukeun. Nu pertama coba kusim kuring sampaikan di dieu nyaeta tina laporan Health Science Report anu judulnya The Effect of the Holy Quran Recitation and Listening on Anxiety, Stress and Depression, a Scoping Review on Outcomes, anu diteliti ku Khadijah Molail, Ali Akbar Hagdus, Kambis Bahadir Bey, sareng Fatimah Dinari. Nu mana intina tina judulna di dieu suatu tinjauan tentang kumaha pengaruh tina membaca Al-Quran oge ngadangukeun Al-Quran terhadap anxiety, kecemasan, stres, tanapi tekanan stres, oge depresi. Siga kumaha sih pengaruhna? Tah, kamari parantos dibahas yen uh, penelitian ieu salah sahiji mukjizat Al-Quran menurut sababaraha pakar gitu nyaeta terbukti maos Al-Quran teh selain berpahala oge ternyata memiliki dampak positif terhadap kesehatan mental oge spiritual. Tah penelitian ieu ngagunakeun 4 macam metode penelitian selain kuesioner nyaeta aya oge tes neuropsikologi, tes uji laboratorium, sareng penggunaan alat-alat medis. Nu pertama, hasil penelitian mengungkap yen Al-Quran teh terbukti tiasa ngurangi tingkat kecemasan, tanapi anxiety zaman aya namanya. Sabab terbukti yang ngadangukeun ayat-ayat Al-Quran terhadap para responden ternyata bisa mengurangi kecemasan melalui pesan damai yang tergandung dina Al-Quran. Jadi sasajina sabab selain ngadangukeun oge dina Al-Quran disampaikan pesan-pesan tentang uh, penting pentingnya nanti janji Allah, yen mengingat Allah sahasanya dengan jalan membaca Al-Quran eta teh bisa membuat hati tenang. Dina surat Ar-Ra'd ayat 28, alladzina bismillahirrahmanirrahim alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bizikrillah ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Anu hartosna nyaeta jami-jami anu iman jeung hate na eta tentram kusabab nginget Allah Subhanahu wa taala. Jeung pek ingetkeun ku anjeun yen sanyanyana hanya dengan mengingat Allah hate eta bakal tenang. Kedua, Al-Quran terbukti bisa mengurangi tingkat stres. Sabab di dia responden ternyata hasil penelitian nunjukkeun ka para responden setelah itu lepas simkuring ninggal oge responden sasajina aya ti negara Arab Saudi eta terbukti yang maos oge ngadangukeun Al-Quran eta ngabantu mengelola stres sakumaha anu ditunjukkeun ka para pasien rawat inap dan mereka yang berada di unit perawatan intensif atanapi ICU. Sasajina oge dina Al-Quran ge tos didugikeun tentang kumaha eta para nabi kitu nya kasabaranana aya para nabi ulul azmi kan eta oge dina Al-Quran mere contoh yen urang teh kumaha supaya menghadapi konflik, menghadapi permasalahan teh tetap tenang gitu. Sabab lamun emosi naik, tingkat stres tinggi, biasanya logika turun, rasionalitas turun. Tapi lamun hayang rasionalna naik, logikana jalan, pikiran jernih, eta emosina tingkat stresna kudu diturunkan. Katilu Al-Quran oge ternyata bisa membaca jeung ngadangukeun Al-Quran oge tiasa nurunkeun tingkat depresi. Bahkan Allah Subhanahu wa taala oge mesen ka urang ulah depresi, ulah putus asa, khususna putus asa karena rahmat Allah. Dina surah Az-Zumar ayat 53 Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim,
Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim. Katakanlah oleh Muhammad, ucapkan ku anjeun Muhammad, hamba-hamba kula anu ngalampaui batas, asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah, ulah maneh teh ber non berputus asa tina rahmat Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Sanyana Allah teh bakal ngahampura dosa sakabehna. Dina ayat kitu, innahu huwal ghafurur rahim. Sanyana Allah eta maha ngahampura oge maha mikanyaan. Kaopat, hawas Al-Qur'an teh terbukti merupakan salah sahiji perawatan kesehatan anu sederhana, terjangkau oge efektif kitu tah. Nu kalimana eta maca Al-Qur'an teh ngadangukeun Al-Qur'an teh tiasa ningkatkeun suasana hate jeung perhatian, membuat orang-orang nu maosna nu ngadangukeunana eta tiasa leuwih fokus kitu tah nya. Tiasa leuwih tenang suasana hatena, damai tah itu salah sahiji berkahna. Jadi keurang langkung dina penelitian itu aya 10 hasil penelitian. Jadi di nu kagenep dari tatos 5 kanya kahiji ngurangi tingkat kecemasan, kedua nurunkeun tingkat stres, katilu nurunkeun tingkat depresi, kaopat mangrupakeun perawatan anu sederhana, efektif oge terjangkau. Anu kalimana nyata bisa menciptakan suasana hati nu damai dan bisa lebih fokus. Nu kagenep maca jeung maos Al-Qur'an teh dina penelitian ieu terbukti bisa nenangkeun hate kalawan ngangkeun Al-Qur'an. Jadi ketika mendengarkan ayat Al-Qur'an ternyata responden anu diteliti teh tiasa meningkatkeun relaksasina kitu nya jeung nenangkeun hatena. Dina surah Ar-Ra'd tadi dina ayat 28 ge Allah tos berfirman ke urang, ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Tah Al-Qur'an teh mangrupakeun jalan keur nginget Allah anu secara menurut penelitian ieu gitu terbukti bisa membuat orang teh hati tenang bahkan di dunia keneh kitu nya. Al-Qur'an oge ngajarkeun supaya hati orang damai teh kudu ingat Allah. Kitu sasena maca Al-Qur'an. Dangukeun oge ayat Al-Qur'an kitu tah. Eta teh bisa membantu mengurangi kecemasan, mengurangi kelelahan. Kitu bisa sering capek, sing sering ngadangukeun Al-Qur'an. Wih damel teh kadang sim kuring gitu teh. Sok alasan we baca Al-Qur'an teh capek. Itu justru mun urang hayang berkurang rasa capekna maca Al-Qur'an gitu tah. Jadi eta teh keur ngaistirahatkeun tubuh oge, keur ningkatkeun ketenangan jiwa oge tubuh urang gitu tah. Supaya lebih tenang. Hate dina Al-Qur'an sering disebutkeun yen hate teh pusat tina kahirupan spiritual. Tah, lamun urang hayang damai hate urang, kitu tah spiritual urang hayang tenang, tah hate urang ulah kosong, sing sering maca Al-Qur'an, diajak maca Al-Qur'an. Katujuh maca Al-Qur'an jeung ngadangukeun Al-Qur'an teh tiasa nurunkeun detak jantung, otomatis tiasa nurunkeun tensi kitu tah, menenangkan napas jeung ningkatkeun relaksasi otot. Peneliti ngagunakeun beberapa perangkat keur neliti ka para responden seperti ngagunakeun elektrokardiogram, di mana terbukti ketika membaca oge ngadangukeun Al-Qur'an eta bisa nurunkeun tekanan jeung kecemasan oge nyiptakeun ketenangan secara fisik jeung psikologis. Nu kadalapan ternyata mata Al-Qur'an teh bisa ningkatkeun efektivitas meditasi jeung relaksasi kitu tah. Zaman ayeuna kadang sok aya nu yoga kitu tah. Meditasi gitu tah. Supaya ternyata penelitian eta bisa lebih efektif gitu. Sabab ketika urang maca Al-Qur'an, ngarenengkeun ayat-ayat Al-Qur'an, eta bisa ningkatkeun fungsi otak, meningkatkan konsentrasi, meningkatkan pengaturan diri jeung mengurangi stres. Al-Qur'an ngadorong manusia urang untuk berpikir jeung merenung gitu dina Al-Qur'an oge nya. Jadi kan dina Al-Qur'an teh sok diajak urang teh supaya mikir. Misalna dina surah Ali Imran ayat 180. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab.
Perhatikan ku anjeun kumaha Allah nyiptakeun langit, kumaha Allah nyiptakeun bumi, kumaha Allah mempergantikan siang jeung wengi. Jangan ayeuna aya pesawat nanti Indonesia, kadang orang di dia berangkat, urang ternyata urang naon teh nepi ka itu teh masih kene beurang gitu, si kene caang. Kadang gitu, tapi ku Allah teh naha urang di dia beurang di Amerika keur peuting gitu tah. Lah aya di ulul albab eta teh aya tanda-tanda kebesaran Allah pikeun orang-orang anu berakal. Eta mudah-mudahan atuh urang ge tiasa ngalaman gitu, tiasa jadi motivasi ke urang yen ieu salah sahiji kaajaiban-kaajaiban dina Al-Qur'an. Kasalapan, membaca ayat Al-Qur'an oge ngadangukeun Al-Qur'an eta bisa merangsang hormon kortisol anu membantu relaksasi jeung mengurangi rasa sakit nalika ngalahirkeun. Jadi berdasarkan studi ieu jami anu bade dioperasi kitu nya nalika keur hamil oge nalika persalinan eta bisa lebih eh, bisa jadi salah satu metode non farmakologis, jadi metode non farmasi gitu, bukan non obat gitu. Metode alternatif cek bahasa orang mah keur ngurangi stres, keur mengurangi rasa sakit gitu. Ieu saran peneliti ya. Cobi nuju ngahamil ngalahirkeun nu keur nyeri sing sering ngadangukeun Al-Qur'an kitu tah. Tapi ieu bukan sebagai saran medis, bukan saran obat-obatan, tapi ya non farmakologis atau napi alternatif disebut gitu. Sebab ieu nu ka-10 mengurangi tingkat nyeri. Simkuring acan naliti ieu penelitian apa dari kedokteran atau napi biasanya sih kadang penelitian yang tentang keislaman kita ya sebenarnya di Universitas Islam gitu nya. Mengurangi tingkat nyeri gitu tah dina surah dina salajengna nganaokeun Al-Qur'an oge tiasa mengurangi tingkat nyeri. Ieu dengan kombinasi keindahan bacaan Al-Qur'an gitu nya jeung pesan-pesan spiritual dina Al-Qur'an bisa membantu mengurangi rasa sakit. Sama seperti musik anu nenangkeun. Aya pangalaman simkuring mah opini we gitu. Simkuring gagaduhan panyawat gitu na cangkeng. Naon LBP, low back pain. Jadi ada aya sekitar lebih dari 3 kalau menurut dokter mah sepertinya ada lebih dari 3 saraf nu kacepit tah. Jadi lamun berdiri terlalu lami gitu teh karasana teh tapi mapah terlalu jauh. Kada sok nyeri. Kajalar kana sampean. Dan naikkan jadi gitu simkuring mah sok maca Al-Qur'an. Iya masa sombong gitu tapi nge-share pengalaman we gitu tah geus minum tah itu mas Al-Qur'an alhamdulillah tah tiasa mereda rasa sakitna gitu. Tapi ya pastina mah sanes saran saran medis tetep we ka dokter tapi bisa jadi pilihan ya meureun pengalaman simkuring oge tiasa mudah-mudahan jadi syariat gitu keur urang mengurangi tingkat nyeri. Bahkan termasuk nalika keur kemoterapi ke pasien-pasien penderita kanker oge tos diteliti ku ieu para peneliti teh nya ayat Al-Qur'an dia bisa jadi obat kitu nya ieu mangrupakeun saha penulis mangrupakeun pembuktian sanes pembuktiannya mengingatkan gitu maksudna teh ngingetkeun penulis karena surah Yunus ayat ke-57 pasti nama dari wahyu ilahi mah tos pasti benar gitu nya. Orang sebagai umat Islam mah wajib meyakini meskipun can aya penelitian gitu. Orang kudu yakin karena Al-Qur'an. Dina surah Yunus ayat 57 Allah Subhanahu wa taala berfirman Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Wahai orang manusia, sanyanyana geus datang ka anjeun pelajaran dina Al-Qur'an ti Rob anjeun kitu nya. Nu mana Al-Qur'an itu mangrupakeun penyembuh pikeun panyakit jeung terdapat anu aya dina dada jeung petunjuk oge rahmat pikeun orang-orang mukmin. Jadi Al-Qur'an itu memang disebut jadi obat kitu nya. Syifaul lima fis sudur. Obat dalam dada gitu. Ke-11 hasil penelitian nunjukkeun ngadangukeun ayat Al-Qur'an terbukti ningkatkeun kondisi fisik jeung kualitas hidup. Jadi maca Al-Qur'an, ngadangukeun Al-Qur'an tiasa ningkatkeun kondisi fisik, lebih segar gitu ya. Kualitas hidup oge lebih
bahagia gitunya. Sehingga faktor-faktor seperti penyakit, kehamilan, kecemasan, stres, jeung depresi eta seringkali mempengaruhi kualitas hidup. Jadi carape gitunya. Jadi badan gak enak gitu tah. Di penelitian terapi berbasis eh, mendengarkan bacaan Al-Quran dianggap efektif jeung tiasa ningkatkan kesehatan fisik oge mental. Bacaan Al-Quran dapat merangsang pelepasan endorfin di otak gitunya. Terbukti baca Al-Quran bisa ngeluarkan endorfin. Endorfin biasanya olahraga tadi saya ngeluarkan endorfin. Eh, bahkan kadang aya nu hayang endorfin teh narkoba, nauzubillah eta jalan nu haram teh dilarang ku negara oge. Tah, endorfin dia tiasa di rangsang oge kemunculanna ke olahraga saja maca Al-Quran ge sami sapenelitian. Tiasa ngatur hormon penting seperti epinefrin jeung norepinefrin, nurunkeun tekanan darah, nenangkeun detak jantung, ningkatkeun mood jeung memperpanjang harapan hidup. Nah, nu maca Al-Quran ieu nganukeun Al-Quran ieu oge ngabantu dina relaksasi, tiasa tidur lebih berkualitas, tiasa lebih nyehatkeun tulang, oge sistem pencernaan. Bahkan studi di Indonesia menunjukkan bahwa bacaan Al-Quran sangat membantu mengurangi depresi jeung meningkatkan kualitas hidup para lansia serta pasien hemodialisis, pasien-pasien nu cuci darah gitu tah. Tiasa lebih meningkatkan kualitas hidupna kalawan maca sareng ngarangu Al-Quran. Mudah-mudahan atuh aya dugi gitunya pesan ieu teh. Mudah-mudahan tiasa jadi syariat oge kangge kesehatan. Kadang saya kurangnya kan rumah saya ngagaduhan rencangan anu pernah kanker. Al-Fatihahnya orang doakeun mudah-mudahan almarhumah teh sing dihampura ku Gusti Allah aya dina tempat anu mulia di alam kuburna. Oge aya rencangan anu hemodialisanya kedah cuci darah. Tah, mudah-mudahan pesan ieu dugi oge ka marantana nu diuji ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tiasa lebih ngaringankeun gitunya, ningkatkeun kualitas hidup marantana. Urang nu sehat oge kadang sok katerepan wae ku penyakit, kadang dina sistem pencernaan, kadang aya dina darah tinggi gitu tah. Tah ku maca Al-Qur'an ieu insyaallah mudah-mudahan tiasa jadi syariat urang. Non medis pastina di dieu, non farmakologi kangge ningkatkeun kesehatan urang. Nu ka-12 na nyaeta ngadatangkeun kedamaian, tiasa ngurangi rasa takut jeung ngadeketkeun diri ka Allah, tiasa leuwih ngadeketkeun diri ka Allah. Mendengarkan Al-Quran, misalnya surat Ar-Rahman, gitunya, tiasa memberikan kedamaian, mengurangi ketakutan, oge memperkuat keyakinan moral jeung spiritual seseorang. Agama dan sumber daya religius terbukti terkait jeung kesehatan mental jeung fisik dina penelitian ya. Jadi lamun maca Al-Quran gitunya, oge ibadah nu sanesna salat, ingat ka Allah eta tiasa terbukti ningkatkeun kualitas mental, oge ningkatkeun kualitas fisik, bahkan intelektual kamari tos dibahasnya. Nalika manusia terputus tina sang pencipta atanapi kehidupan sosial tah manusia teh rentan pada ketakutan. Kadang tanya coba simkuring ge orang taliti coba orang-orang anu rumasa Allah gitunya, rumasa hirup teh nu nyiptakeun kitu tah. Tah eta kumaha perasaanana, apakah sering atanapi pernah atanapi ngarasakeun ketakutan, rasa amarah, rasa cemas, depresi itu tah. Sabab menurut penelitian ketika seseorang jauh di Allah, jauh tina lingkungan sosial gitunya, kurang bersosial, eta teh bisa nyiptakeun kasieun, ka mudah marah gitunya. Sedangkan ketika manusia terhubung kembali ke Allah kalawan maca Al-Quran, eta jadi intervensi spiritualna anu efektif dina mengatasi emosi negatif tadi. Al-Quran oge terbukti bisa menstabilkan detak jantung, menstabilkan napas, menurunkan tekanan darah, menstabilkan gelombang otak, menstabilkan suhu tubuh, oge tekanan otot, sehingga membawa kedamaian yang menyeluruh bagi pembacana. Eta hasil penelitian anu pertama. Iya, penelitian kedua, the effect of reading Al-Quran on the health. Nu artina teh pengaruh pembacaan Al-Quran terhadap kesehatan. Anu diteliti ku Syarifah Aini ti STAI Negeri Mandailing Natal. Jadi terbitkan ke jurnal Al-Kauniyah, jurnal ilmu Al-Quran dan tafsir. Jadi di dia negeskeun deui
dina surah Yunus ayat 57, surah Al-Isra ayat 82. Di Al-Isra ayat 82 Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minina wa la yazidul zalimina illa khasara. Kami geus nurunkeun tina Al-Qur'an hiji perkara anu jadi penawar jeung rahmat pikeun orang-orang mukmin. Sedangkan pikeun orang-orang zalim, Al-Qur'an eta hanya akan menambah kerugian. Jadi pikeun orang-orang mukmin ieu obat teh, ieu Al-Qur'an teh bisa jadi syifa wa rahmah. Jadi obat, jadi penawar, oge jadi rahmat kitu tah. Naon ari syifa di dieu? Syifa di dia dina Al-Quran tidak merujuk pada obat-obatan fisik, tetapi ad-dawa dina bahasa Arab disebutna. Tapi syifa, kita syifa biasanya disebut sebagai penawar, bukan ad-dawa, obat gitunya. Tah, maksud di dia asyifa di dia Al-Quran teh bisa jadi obat pikeun kesehatan penyakit hati, tidak penyakit hatinya spiritual. Misalnya sifat ragu ke Allah, kondisi ketika hati teh iri hati, sombong. Tah, hati di Al-Quran digambarkan sebagai tempat berbagai macam perasaan, seperti rasa cinta, rasa benci, ketenangan, atau napi kecemasan. Tah, penelitian ieu nunjukkeun yen maca Al-Quran teh tiasa eta efektif pikeun mengatasi penyakit-penyakit mental, misalnya stres, oge bisa memberikan ketenangan. Ada sebuah studi di Universitas Gadjah Mada, soal peneliti anu nunjukkeun anu ngagunakeun metode eksperimen ka para santri dengan menggunakan desain pretest post-test control pengukuran menggunakan Depression Anxiety Stress Scale atau napi DASS, di mana hasil analisis imun dan analisis imun, jadi menggunakan metode DASS oge analisis imun menggunakan hematologi analyzer, sehingga nunjukkan yang maca surah Al-Fatihah di sini surat Al-Fatihah, di mana surat Al-Fatihah teh saji surat di Al-Quran, surat pertama di Al-Quran, ternyata secara intuitif reflektif bisa mengurangi depresi, di mana F-nya itu sama dengan 15,34 dan P-nya lebih kecil dari 0,05 jeung meningkatkan imun. Jadi bisa mengurangi depresi jeung meningkatkan imun. Dengan P 0,05 pengaruhnya terhadap peningkatan imun teh F-nya teh 25,6. Jadi membaca Al-Quran memungkinkan seorang responden di penelitian ieu eta melihat masalah hidup jeung perspektif anu lebih bersandar ke Allah, sehingga nurunkan depresi secara signifikan jeung ningkatkeun kekebalan tubuh. Kuring misalnya sering ngerasakeun naon semacam vertigo ringan gitu nya. Jadi kadang sok tiba-tiba leng gitu tah. Pengalaman sim kuring gitu. Saja nama kumaha hanya kayak mana sim kuring oge masih lemah si awam. Jadi sok nyoba gitu. Maca Quran teh rada sering gitu awalna. Nah, ima pengalaman si kuring kadang rada kedul-kedul sampai nama kadang sehari teh ngan maca 5 ayat, kadang sehalaman, kadang salembar gitu. Rada sering ya mah maca teh ayeuna mah nyebian gitu nya target mah hayang nama sajus jika rencang-rencang di one day one jus gitu. Di kadang sim kuring can dugi, kadang saparapat jus, setengah jus tah eta ge ternyata bisa pengalaman sim kuring gitu ngurangi karena si pening tadi. Jadi kadang pami caket teu caang-caang kieu tah. Terlalu lama lihat monitor gitu daripada melan. Kadang sim kuring teh ngarasakeun rasa pening gitu, rasa sanes pening sih teh semacam rada oleng gitu tah. Eta alhamdulillah tah rada berkurang gitu nya. Ya mudah-mudahan wallahu alam apakah memang pengaruh tina Al-Qur'an atau nepi sanes Allah nu uninga, tapi sim kuring ngarasakeun dampak positifna oge gitu terhadap kesehatan. Tah bahkan dina penelitian ieu oge nunjukkeun jadi bukti yen Al-Qur'an jadi salah peneliti jadi asyifa gitu nya, bermanfaat pikeun kesehatan mental oge fisik. Tah dina penelitian ini secara umum nunjukkeun ngulang deui hasil penelitian nu tadi terus diungkapkeun yen ngadangukeun Al-Qur'an, maca Al-Qur'an jadi bentuk zikir ngingetkeun ka Allah eta bisa jadi memberikan efek relaksasi jeung mengurangi stres gitu nya.
Dan hasil studi-studi ilmiah dari beberapa peneliti muslim maupun non muslim nunjukkan yen ibadah seperti sholat, puasa, wudhu, zikir eta memiliki dampak positif pada kesehatan fisik mental. Aya kan penelitian tentang sholat gitunya, gerakan-gerakan sholat eta dampaknya pada kesehatan kumaha. Aya oge terapi murotal Al-Qur'an oge terbukti efektif dina mengurangi tingkat nyeri seperti ini ditemukan dina penelitian pada pasien bedah sesar di mana 16 dari 31 pasien melaporkan penurunan nyeri setelah mendengarkan murotal. Memang pengaruhnya masih 50% ya. Jadi 50% berarti sekitar 15 pasien eh, merasakan tidak ada pengaruh, sedangkan 16 pasien merasakan ada penurunan nyeri ketika mendengarkan murotal. Membaca Al-Quran oge dengan keyakinan penuh pada Allah bisa menghasilkan efek placebo yang sehat gitunya, di mana tubuh terasa keadaan relaksasi. Placebo itu jadi semacam sugesti, jadi gitunya non farmakologi teh aya ge jadi semacam sugesti. Nah, di dia sugesti positif oge sehingga tiasa lebih rileks gitunya dan mengaktifkan saraf parasimpatik dan mengurangi respon fight or flight, menurunkan adrenalin, meningkatkan sirkulasi darah, oge ngaredakeun tekanan psikologis. Suara bacaan Al-Qur'an oge khususna nu dibacakeun ku nu diraos ku nu macana eta tiasa memiliki pengaruh paling kuat terhadap tubuh gitunya. Jadi nya paling kuat mah urang nu maca, tah eta urang anu maca nu bakal ngarasakeun dampakna secara paling besar. Menunjukkan yang frekuensi suara Al-Quran bisa menghancurkan sel kanker, gitunya menghentikan getaran virus jeung bakteri jeung ngaktifkan sel-sel tubuh nu sehat. Nah, jadi bacaan Al-Quran ketika orang maca Al-Quran, teh itu bisa ngurangkeun menghentikan getaran-getaran si virus, si bakteri jeung ngaktifkeun sel-sel tubuh anu sehat, sel darah merah, bahkan kan dina awak urang teh loba oge bakteri, virus, cacing oge aya teh dina sistem pencernaan urang. Bahkan nu bahaya mah lamun si cacingna teh bisa asup oge misalnya urang nalika muntah dari lambung teh dari sistem pencernaan bisa si cacing teh asup nanti karena sistem pernapasan, asup karena paru-paru. Jadi si cacing teh nu tadina dina lambung jadi berkembang biak dina paru-paru. Kamari ngadangkeun podcast gitu kerang langkung gitu tah. Cacing oge dari bakteri ge berarti bisa gitu tah. Wallahu alam sih dokter gitunya, tapi intinya penyakit-penyakit nu aya sistem pencernaan teh aya kemungkinan pindah karena sistem pernapasan. Nu mana panginten sistem pencernaan mah ya ibaratna sistem pernapasan mah kan lebih kritis gitunya. Orang bisa teu dahar saminggu tapi lamun napas samenit kan urang eta repot pisan gitunya. Pernah mengatakan sistem pernapasan lebih kritis teh menurut simkuring kitu nya sabab eh rusak sama itu oge bisa menyebabkan fatalitas. Dan di terapi murotal Al-Quran oge bisa merancang sistem limbik yang saraf-vagus. Sebenarnya saraf-vagus teh salah satu saraf nu terbesar dina tubuh. Jadi saraf tubuh teh aya seueur. Kuring pernah belajar soal tentang sistem saraf, nervous system. Nervous teh sebenarnya saraf gitu kan. Jadi dina tubuh teh nervous system, sistem saraf. Jadi sistem saraf tulang belakang teh di tulang belakang IG sababaraha saraf gitu. Tanu paling besar teh nyata saraf vagus tepatnya ya karena jantung daerah paru dada nepikakeun ka badan mata kan lamun sieun teh si saraf vagus eta anu sering lamun orang panik dina mode fight and flight si saraf vagus eta tah lamun si saraf vagus eta relax urang naoge relax gitu tah nu mana si saraf vagus teh aya regulatorna di semacam sambungan karena otak gitu tekan aduh mun geus masalah otak mun geus masalah saraf eta geus lamun simkuring belajar salit menurut keseawaman simkuring eta rada naon lebih vital pisan gitunya. Raheut dina kulit mah kan eh, bisa di luar gitunya. Anu meureun teu sakumaha parah misalnya si sarafna anu luka gitu tah. Tadi dia merata Al-Quran oge bisa merancang sistem limbik oge sistem saraf vagus ieu ningkatkan produksi endorfin, nu tadi teh menurunkan hormon stres seperti kortisol, epinefrin, norepinefrin serta dopamin. Gitu teh eta nurunkeun hormon-hormon stres. Hal ieu ge nyiptakeun perasaan nyaman jeung rileks sehingga memberikan efek positif pada pasien gitunya.
Selanjutnya eta ke kesehatan tubuh, kesehatan fisik. Terakhir ya si ayat berat 5 menit nih. Dampak membaca Al-Quran bikin kesehatan mental. Al-Quran merupakan anugerah besar dari Allah Subhanahu wa taala. Secara ilmiah, maca sareng ngadengkeun Al-Quran eta bisa memberikan efek menenangkan jeung relaksasi. Tadi teh bisa memicu pelepasan endorfin di otak jeung ningkatkeun suasana hate. Manfaat lain dina Al-Quran oge, maos Al-Quran secara rutin oge tiasa ningkatkeun kecerdasan otak, kemampuan. Jadi kadang sok aya mitos mun maca Al-Qur'an, mun hafal Al-Qur'an atuh urang jadi moal bisa belajar nu lain. Teu kitu. Padahal ieu ngahafal Al-Qur'an teh bisa jadi pondasi anu kuat pikeun urang mempelajari ilmu nu sanes. Kan sok tos aya oge mah dokter tapi penghafal Al-Qur'an gitu nya, penghafal Al-Qur'an oge dokter gitu. Ternyata kan bisa, eta bisa gitu nya penghafal Al-Qur'an jadi dokter gitu. Jadi eh bahkan aya mah penghafal Al-Qur'an jadi politisi merege. Jadi eta bisa ningkatkeun kecerdasan otak. Oge bisa memperbaiki sistem tubuh nu rusak jeung memberikan kedamaian pikiran. Dr. Al-Qodi melalui penelitian di Florida Grid Clinic Amerika Serikat nemukeun yen ngadangkeun bacaan Al-Quran bisa menghasilkan perubahan fisiologi signifikan hingga 97%, membawa kedamaian batin jeung menyembuhkan penyakit. Penelitian lain juga menunjukkan bahwa Al-Quran mampu memberikan kenangan pada bayi berusia 48 jam. Selain mempengaruhi kecerdasan intelektual, tanapi IQ, oge kecerdasan emosional, oge EQ, Al-Quran oge bisa ningkatkan kecerdasan spiritual, gitunya dalam kasus gangguan kecemasan, terapi Al-Quran bisa menurunkan hormon stres seperti adrenalin dan kortisol, memperkuat sistem imun, serta menciptakan rasa rileks. Gitu ta. Jadi kesimpulanana maca Al-Quran teh tiasa ningkatkan kesehatan badan, oge kesehatan mental. Sebenarnya hiji deui teh jurnal nu katilu bahasa Inggris oge. Judulna Impact of Quran in Treatment of the Psychological Disorder and Spiritual Illness. Tapi sabab tos 30 menit ieu penelitian ti Ali Gobaili Saget aya sabar penelitian hiji 2 3 4 5 genep 7 8. Masya Allah. Ngabahas tentang pengaruh Al-Quran di dalam treatment masalah psikologi jeung masalah spiritual. Cukup panjang oge dinya. Terus aya oge pendekatan sufisme terhadap Al-Quran, tapi bangunnya panjang oge nya urang coba bahas dina sababaraha episode supaya urang akal orang dipakai ke nguatkeun keimanan orang gitu ya. Bahkan di dia aya penelitian di Environmental and Behavior Proceeding Journal di Fakultas Islam Studi Hukum Studi Islam, Fakultas Hukum dan Studi Islam di Universitas Fatoni di Patani di Thailand. Mudah-mudahan sanes waktu orang tiasa ngabahasna. Mangga di search oge wae langsung seueur dina Google Scholar gitunya. Karena nama aya oge kan tos aya anu langsung link Academia Britannica jurnal-jurnal nu ngabahas tentang manfaat Al-Qur'an. Mudah-mudahan tiasa ingkatkeun keimanan urang jeung bermanfaat kaum muslimin. Eta can ditutup simkuring nyuhunkeun 2 menit kangge salit pengumuman sakumaha satacana simkuring nyuhunkeun widi sareng pidoa ti sadayana Henry lain simkuring aya rencana yang ngarang bangun pondok pesantren rencana namanya nyewa bumi lah alit gitu. Aya 5 dekat 10 santri orang sami-sami babarengan ngapal Al-Quran sabab ngapal Al-Quran teh salah sahiji pengaruhna ya kang simkuring di sabab kan pami ngahafal mah karena artina ge jadi leuwih narepnya karena bahasa Arabna pengalaman simkuring gitu. Jadi lamun pami maos teh karasa pisan tadaburna gitu dibandingkan ayat-ayat nu teu acan kahapal dibandingkan misalna juz-juz anu simkuring kantos murajaah gitu sareng juz anu teu acan dihafal teh kan tingkat pemahamanna teh berbeda gitu. Kadang urang teh hate teh lebih terasa gitunya kabayang nalika Allah teh bendu ke orang-orang anu kafir, nalika Allah teh mere naon peringatan tentang neraka, nalika Allah teh sakitu naon teh sakitu kuat naon nya ibaratna sakitu nunjukkeun benduna gitu ka Firaun gitu teh. Eta teh mending asa kena pisan kana hate teh pamitos murajaah ngahafal gitu nya khususna kada karek tahap murajaah tah hayang simkuring ge ya
santri gitunya orang babarengan kangge ngahafal Al-Qur'an eta sabari sakola nya usia SMP SMA di karasan caket kitu tah. Jadi bilih aya nu hoyong nitipkeun barakalihna mangga wae dikontak age bilih sumeuring aya di Jatibening Baru di Bekasi. Oge misalna aya donatur atau napi nu hoyong sasarengan urang sami-sami majukeun Al-Qur'an urang sasarengan kitu nya. Mudah-mudahan urang tiasa kerjasama saur agi mugi kan urang ngagotong ibarat ngagotong pasaran kitu nya semakin seueur anu dakwah semakin seueur anu bebarengan majukeun eh, tahfiz gitu nya kaislaman atuh semakin ringan oge tugas urang. Atur nuhun tugas dakwah khususnya maksudna di dieu. Atur nuhun kana perhatianna wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.